Yo, Wahid istilahnya Selasa. Ali Ahmadulur pisan jeung anjeunna sosobatan lakuna teh layet pisan ka madrasah babarengan maju balik babarengan silih bantu kawajiban mutolaah babarengan mun ulin sok layet pisan istuning pikalucuan tingkahna teh biresepen batur ge pada nyontokeun hiji poe los ka pasar ali meuli dua nasar ahlakul banen ka masyhur dasar ali jalma jujur sumping karamana roskeun Kang Ahmad cobi tuduhkeun da abdi bade masihkeun ieu kitab sae pisan ramana teh bungah pisan kuartos pikalucuan bari ramana nuduhkeun Ahmadi kamar nyorangan ali enggal ka kamarna nyampak Ahmad ngaderesna ali masihkeun kitabna barisa salamanana Ahmad nampi bari bingah ngobrol bari ramah tamah enggal syukuran ka Allah dohirna kanu hadiah Ahmad oge maparinkeun ka ali anu bageran petipikeun wawadahan kitab atawa anggoan ali ngobrol ramah tamah ka Ahmad nu welas asih oge syukuran ka Allah dan jeuna bakat bingah ieu laku kakupingan ku guru anu
ngalampayunan muridna paguru teh sasauran ka murid-murid nyontoan aranjeun kudu nurutan ka Ali jeung Ahmad pisan supaya anjeun salamet boga pikiran teruwet awak salawas nasehat